Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammut taslimi على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلكم تفلحون Para jamaah anu kalintang dihormatina, anu kalintang dicintaina, anu sadayana sami hadir dina ieu gempangan anu mulia, gempangan anu pinuh ku hujan rahmatna Allah, pinuh ku hujan barokah Allah, pinuh ku hujan maghfirah Allah, pangampura Allah, pinuh ku hujan pituduh Allah, pitulung Allah, pinuh ku hujan ridha'na Allah, pinuh ku hujan warna-warni anugerah ti Allah anu dijanjikeun ku Allah, anu dipaparinkeun ka hamba-hambana anu iman ka Allah, anu takwa ka Allah, nu ngalakonan parentah Allah karena Allah, anu nebihan tina larangan Allah karena Allah, nu diantawisna parentah Allah adalah nyiar ilmu Allah, hadir di majelisna ilmu Allah, hadir di majelis zikir yakni Allah, hadir di majelis zikir, majelis eling kejungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu mana dinamang pirang-pirang pidauhna jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam parantos ditetelakeun, dijelaskeun kumantenanana mangpirang-pirang karunia anu dijanjikeun ku Allah, anu ku Allah rek dipaparinkeun ka hamba-hambana anu iman, anu takwa, boh di dunyana, boh di akhiratna. Tegesna, boh janji-janji Allah nu ku Allah bade dipaparinkeun ka hamba-hambana dina waktu hirupna hambana di alam dunya, boh anu dijanjikeun ku Allah rek dipaparinkeun ka hamba-hambana sabadana maut, sabadana aya di alam barzakh, lajeng sabadana kaluar ti kubur di alam mahsyar, di pirang-pirang tempat pamariosan
di akhirat. Dugika dina waktos mentas dina siratal mustaqim. Dugika di lebet surga na Allah. Ku Allah ditumpahkan segala anu ku Allah dijanjikan ke hamba-hambana. Ku Allah ditumpahkan welas asihna, karidoanana, kacintaanana, kaberkahanana, kasakabeh ahli surga, salalawasna di surga. Muga-muga urang sadayana sing kalebet anu bakal kenging anugerah eta. Pangpirang-pirang kanikmatan karunia ti Allah anu ku Allah Ta'ala dipaparinkeun ka hamba-hambana anu iman anu takwa dina waktu hirupna di dunya moal ka eta tina sababiah iman tina sababiah takwa. Diantawisna bae urang hadir dina majlis ilmu, dina majlis zikir, dina majlis doa seperti kieu, naon nu bakal beunang ku urang tina warna-warni anugerah ti Allah Ta'ala anu dijanjikan ku Allah. Diantawisna bae bahwa di mana urang hadir di majlis ilmu, di majlis zikir, di majlis doa, kahiji di dunya na ieu. Urang sadayana bakal menang ridho na Allah di dunya keneh. Lajeng urang bakal menang cinta na Allah di dunya keneh. Lajeng urang bakal menang penghargaan, penghormatan ti Allah, ta'zim na Allah ka urang di dunya keneh. Urang bakal diluhurkeun darajat ku Allah di dunya keneh. Urang bakal dihampura ku Allah tina sagala kasalahan urang anu ku urang dilakonan dina jero hirup urang, beurangna peutingna, boh dosa hate, boh dosa anu dilakonan ku jasad urang di dunya keneh geus meunang hampura Allah. Urang bakal menang caangna fikiran, caangna hate bakal leungit, kepetengan, kapoekan dina hate di dunya keneh. Hate urang bakal ningali kana hakikatna jalan anu bener tina jalan anu salahna. Di dunya keneh urang bakal nyaho mana nu bener mana nu salah, mana anu hade mana anu goreng, mana anu mulia mana anu hina, mana anu untung mana anu rugi, mana anu bagja mana anu cilaka. Tidunya keneh bakal dibere nyaho. Nah ieu teh kabeh tina sababiah hadir dina majelis ilmu, dina majelis zikir. Lajeng naon deui nu rek dipaparinkeun ku Allah di dunya?
ku Allah subhanahu wa ta'ala hate najal manu hadir dina majlis ilmu, dina majlis zikir, ku Allah hate narek dipasihan ketenangan dina hirupna. Tenang. Dina mayunan mang pirang-pirang permasalahan hirup, boh nu nyangkut diri pribadi urang, boh nu nyangkut kulawarga urang, nu nyangkut turunan urang, anu nyangkut dulur-dulur urang, tatangga baraya urang, bangsa urang, negeri urang, nu nyangkut kabeh ahli bumi. Anu ieu permasalahan bisa ngajadikeun hate jalma stres. Teu saeutik jalma anu stres. Malah dina waktu hartana melimpah tapi hatena stres. Dina waktu boga jabatan dunya anu luhur tapi hatena stres. Dina waktu boga gelar loba jalma anu ngahormat kana dirina, loba jalma anu cinta kana dirina, loba jalma anu ngudag-ngudag dirina, sono kana dirina, loba jalma anu hayang selfian jeung dirina, tapi manehna stres. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala ngajanjikeun ka jalma nu hadir dina majlis ilmuna, dina majlis zikir kamantenanana sapertos ayeuna urang hadir dina ieu majlis, ieu stres ku Allah bakal diicalkeun, imma secara total diicalkeunana wa imma secara bertahap diicalkeunana. Seueur jalma anu hayang hilang stres tuluy neangan hiburan. Teu peduli eta hiburan teh erek halal rek haram. Pokona hayang leungit ieu stres, aya anu ku minum arak, aya anu ku ngidap narkoba, aya anu ku zina, aya anu ku judi, hura-hura. Maksudna naon? Hayang leungit stres. Hayang leungit galau. Ku nonton film itu, film ieu jeung sabangsana. Dina waktu manehanana usaha ngahilangkeun stresna ku cara sapertos kitu, boga rasa dirina bahwa stres bakal leungit. Padahal dirina pasti bakal ngarasaan mungkin stresna leungit dina waktu harita. Tapi sabada beres ngalakonan eta mangpirang-pirang anu dianggap ku dirina bisa ngahilangkeun stres, datang deui stres. Malah manehna teu sadar bahwa stres anu pertama justru karena manehanana ngalakonan dosa ka pangeran. Justru karena manehanana ngalakonan kawaliman ka papada makhluk pangeran. Hingga pangeran terido, hingga pangeran ngancam ku warna-warni azab, warna-warni musibah, warna-warni stres jeung kagalauan. Teras ku Allah dicicipkeun eta azab, eta musibah kana dirina, imma kana jasadna wa imma kana batiniyahna, alam fikiranana, alam hatina, perasaanana. Sehingga terjadi stres. Geus kitu manehanana karena bodohna, karena
kunci-kunci anu bisa ngahilangkeun stresna secara permanen, lain hanya sawaktu-waktu. Tuluy manehanana ngalakonan mang pirang-pirang prilaku-prilaku anu justru ku eta prilaku-prilaku teh Allah tambih terido, Allah tambih benu, karena eta nu dilakonan ku dirina eta adalah hal-hal anu dilarang ku Allah. Maka dirina boleh jadi keur waktu hiburanana ku eta mang pirang-pirang kamaksiatan kamunkaran anu ceuk dirina kuring pasti leungit stres ku ieu cara, boleh jadi keur kitu Allah nimpakeun azab seperti anu geus tertimpa ka jalma-jalma anu meunang azab ti Allah di waktu di dunyana. Teu saeutik keur waktos zina manehanana dimautkeun ku Allah sina ngarasaan nyerina sakaratul maut keur waktu zina. Teu saeutik anu ku Allah taala dimautkeun sina ngarasaan nyerina sakaratul maut dina waktu judi, dina waktu ngalakonan mang pirang-pirang maksiat ka Allah taala. Ieu seueur contoh. Seueur contoh. Aya nu keur tibra sare, aya nu keur ulin di waktu isuk-isuk. Anu manehna teu nyangka. Padahal eta nu dilakonan ku manehanana ceuk manehanana ieu bakal ngahilangkeun stres. Sagedengin teeta Allah subhanahu wa ta'ala tambih bendu. Andai kata dina waktu manehanana ngalakonan eta pirang-pirang perilaku-perilaku anu cek manehanana bisa ngahilangkeun stresna, tapi ku cara anu ku Allah ta'ala dibenduan, anu ku Allah diancam kalawan mang pirang-pirang siksaan jeung mang pirang-pirang musibah di dunya jeung di kuburna jeung di akhiratna, dina waktu harita memang ku Allah teu dipaparinan musibah, ku Allah teu dipaparinan azab. Tapi sabenerna sabada eta ku Allah subhanahu wa ta'ala diancam ku ancaman anu berlipat, sehingga bertumpuk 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 bendukna Allah. Tinu mulai hal anu kecil, kesalahan-kesalahan kecil, dosa-dosa kecil, nepika kesalahan-kesalahan besar. Nu kecil oge di mana ditumpuk mah pasti jadi gede. Komo nu gede? Di mana ditumpuk, ia merupakan bom waktu. Anu suatu saat teingkeur di mana, teingkeur kumaha, teing wayah kumaha, ku Allah subhanahu wa ta'ala reksina meledak. Sehingga di mana geus meledak, manehanana moal bisa ku kumaha. Timbul warna-warni karugian. Terjadi warna-warni musibah. Warna-warni stres jeung galau. Teu saeutik anu ujungna bunuh diri. Teu saeutik anu ku Allah dibunuh. Ku Allah dihabisi. Ku warna-warni cara Allah. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Akhirnya stres semakin bertambah. Ancaman Allah berlipat-lipat. Tapi jalma-jalma anu percaya ka Allah, nu disebut iman, nu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
nu percaya kana sagala nu didawuhkeun ku Allah sareng sagala nu didawuhkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, percaya kana urusan akhirat, percaya kana janji-janji Allah sareng janji-janji Rasulna sallallahu alaihi wasallam, percaya kana sagala nu diperancamkeun ku Allah oge nu diperingatkeun ku Rasulna Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, percaya kana nikmat nu dijanjikeun ku Allah jeung percaya kana azab anu diperancamkeun ku Allah jalla jalalu wahda. Tuluy ieu jalma nu iman téa manehanana ngalakonan mang pirang-pirang amal soleh sabada illal ladzina amanu tuluy wa amilus salihat, ngalaksanakeun warna-warni amal soleh nu diparentahkeun ku Allah, taat ka Allah, ngalakonan naon bae nu diparentahkeun ku Allah, ngalakonan naon bae anu dicontohkeun oge nu diperintahkeun anu disarankeun kujungjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nebihan sagala anu dilarang ku Allah, sagala anu dilarang kujungjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anu diantawisna anu diparentahkeun ku Allah teh adalah hadir dina majlis ilmu sapertos kieu, hadir dina majlis zikir sapertos kieu, hadir dina majlis salawat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muji-muji mantenanana, ngungkap kehidupan keagungan mantenanana, ngungkap kebesaran keunggulan mantenanana, ngungkap sunnah-sunnahna akhlakna mantenanana nu kalintang agungna, oge hadir dina majlis ngadua ka Allah sapertos urang ieu. Maka ieu adalah solusi nu terbaik keur ngahilangkeun stres, ngahilangkeun galau ku Allah dijanjikeun dina Quran. Semut, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dawuhan Allah Azza wa Jalla, ala bi dzikrillah, sing inget kalawan inget ka Allah, kalayan nyebat-nyebat asma Allah, kalayan ngucapkeun warna-warni kalimat thayyibah, warna-warni kalimat zikir, boh tasbihna, tahmidna, takbirna, tahlilna jeung sabangsana, ya zikir ka Allah.